Taraweh budak ngan 7 menit 20 rakaat. Eta si kumaha ngalempangkeunana. Beres. Batur kakara ka masjid ada geus ngarokok mah. Eh, taraweh geus, saya geus beres. Insyaallah. Ya Karim. Anu mantak dulu heula urang ge. Tuh mantak Abuya Cidahu baheula tarawehna hayang sajud sekali taraweh supaya saquran tamat. Teu bareng jeung santri-santri acan, santri-santri bae. Kami keluarga bae. Naon sebab babacaanana deuk tartil, deuk lalaunan. Kunaon misa atuh bareng bae? Moal kuateun. Tuh misa. Ta eta lah nyaho situasi berarti. Ulah santri ge santri bae, masyarakat masyarakat, kami mah jeung keluarga bae lantaran tarawehna deuk make Quran. Saquran pan taraweh seperti di Bandung baheula. Kurkura zaman di Bandung ngaji teh saquran taraweh.